Kumaha bieu teh? Ah, Masalah Pak Anies kumaha? Oh, deh milih-milih rabi, milih rasa. Heeh. Nembe ngadangu ti sainget aya calon di Jawa Barat. Heeh. Lamun teu didukung ku orang Jawa Barat rek usaha. Bagus eta. Eta politik bagus eta. Teu nyinggung masalah nganggo goreng partai ieu mah. Heeh, heeh. Kabogoh kuring ayeuna teh. Heeh. Da kasep anjing gitu itu tempo. Lain ka Saipullah lainnya. Alah, iya. Anu penting mah nah, nyaneh lanceuk penghargaan cenah. Oh, maaf. Esok wae wah gitu Bang. Pokokna mah sakabeh partai ge pilih presidenna Anies gitu. Jadi pada kasawe ayeuna Pak Jun teh ayeuna. Ah, Kasawe ayeuna. Nya tetep Anies urang mah. Iya dong, bagus. Kumaha-kumaha ge. Lalu lieuting game.